Wa inna muroi sareng saya tosna ari anu ria antara tiga ria yunadi bakal digero alaihi kata jalma yaumal kiamah dina poe kiamah ala ruusil khalaiki bi arbaati asma tu para warginya jantan sawon dieu jalmi anu ria teh bakal digero dina poe kiamah ku opat nami para wargi ku opat nami hiji ya muroi hei jalmi anu ria eta panggero kahiji pikeun jalmi anu ria hei muroi jalma anu ria hei jalma anu hayang nembongkeun amal ka jelema hei jalma anu hayang nembongkeun amal ka papada manusia sareng sanes kanten kadua para wargi ya godir hei jalma anu berkhianat godir namanya hei jalma anu berkhianat ka Gusti Allah itu katilu ya fajir hei jalmi anu lacur jalmi anu ruksat jalmi anu teu leres kitu lacur kan jalma anu doraka itu kaopat ya khosir hei jalma anu rugi gitunya ya muroi ya qadir ya fajir ya khosir hei jalma anu ria hei jalma anu berkhianat hei jalmi anu lacur hei jalmi anu rugi nah udah bilang para warginya dolak tuh sesat cenah naon amaluka amal anjeun wa batola jeung batal ajroka ganjaran anjeun aduh ya Allah ya karimnya rugal pisan para wargi rugal pisan nya disebutkeun ku opat nami anu arawon nya dijejeleh ku Allah Subhanahu wa taala sesat cenah amal anjeun teh batal cenah pahala anjeun teh teu aya pala ajrok laka maka teu aya ganjaran pikeun anjeun indana saur Allah di sandingeun kuring teu aya pan kita bakal nagih bakal nyukeun ka Allah teh para wargi Gusti cenah mana amal abdi amal salat abdi Gusti amal sedekah abdi, amal infak abdi, amal berjamaah abdi, ngaos abdi sareng saya sekalian. Ternyata ku Allah diduikeun. Teu aya amal anjeunna. Sabab ketika anjeun beramal eta anjeun lain karena kami, tapi karena papada jalma. Kitu para wali subhanallah. Idahab tuh subhanallah. Ini cenah eta tahun karena naon ajroka ganjaran anjeun di surga Allah miman ijalma kuntu anu aya anjeun tak mal amal lahu ka jalma ya mukhodi hei jalmi anu nipu nah ulah bilang para wali mohon datang ku Allah dihinakeun dijejeleh jalmi anu ketika beramal henteu karena Allah henteu karena Allah numawi segala sesuatuna kanggo urang sadayana kedah atas dasar karena Allah saena ka orang tua ka sepuh sanes sepeda orang tua tos ngurus tapi karena Allah dipiwarang ku ngurusna orang tua kalau janten urang kali sanes sepeda eta teh buah hate tapi dipiwarang ku Allah titipan ku Allah nabi aya anak kamurang kali karena Allah da dipiwarang ku Allah kedah ngadidik urang kali saena ka orang tua saena ka janten urang kali saena ka papada jalmi baik itu hablum minanas ataupun hablum minallah karena Allah Gusti